disiapkan buku bahasa Sunda kaca 7. Kaca itu halaman ya, halaman 7. Silakan disiapkan. Nah, dina kaca 7 aya mikaweruh rarangken dikeun. Nah, rarangken teh naon sih? Aya nu terang teu di dieu rarangken teh naon? Aya anu terang? Aya anu terang? Nah, rarangken teh upami dina bahasa Indonesia nyaeta imbuhan. Imbuhan ya kalau di bahasa Indonesia. Jadi dina bahasa Sunda mah imbuhan teh disebutna rarangken. Jadi aya rarangken hareup, aya rarangken tengah, terus aya rarangken tukang, jeung aya rarangken barung. Lamun barung mah nyata di hareup sareng di tukang. Nah, ayeuna Bapak bakal di-share materina. Nah, atos katingali di layar masing-masing materina. Udah kelihatan belum materinya? Udah tampak? Udah ya? Nah, di dia kurang ngabahas ngeunaan rarangken dikeun sareng rarangken hareup di. Nah, pengajaran bahasa Sunda dinten ieu. Eta materi kelas 4. Nah, tujuan pengajaran dina dinten ieu nyaeta anu kahiji mikaweruh rarangken hareup di. Mikaweruh itu mengetahui atau memahami ya. Memahami apa itu rarangken hareup di. Terus anu kadua mikaweruh rarangken dikeun. Mengetahui imbuhan dikeun. Terus medar tutuwuhan numutkeun gambar. Medar itu menjelaskan tumbuhan berdasarkan gambar. Jadi ayat 3 tujuan pengajaran dina dinten ieu. Nah, urang teraskeun. Nah, tadi ti payun Bapak atos menjelaskan ngeunaan rarangken hareup. Jenis-jenis rarangken dina bahasa Sunda teh aya 4 jenis rarangken. Nyata anu kahiji rarangken hareup. Tah, aya contohna macam-macam. Jadi ada macam-macam jenis rarangken hareup. Hareup itu depan ya. Jadi imbuhan yang diletakkan di depan. Di depan kata dasarna. Nah, jadi rarangken hareup teh nyaeta rarangken anu ngantet di hareupeun kecap dasarna. Jadi imbuhan yang diletakkan di depan kata dasar. Contohna di dia aya di, ka, pa, ti, terus barang, silih, pang. Nah, ke ku Bapak aya di pasihan contohna. Nah, terus anu kadua rarangken tengah. Eta rarangken tengah teh rarangken anu nyalusup di tengah-tengah kecap dasarna. Jadi diletakkan di tengah-tengah kata dasar, diselipkan. Terus anu katilu nyaeta ngeunaan rarangken tukang. Nah, rarangken tukang teh nyaeta rarangken anu ngantet di tukangeun kecap dasarna. Jadi imbuhan yang diletakkan di akhir, di belakang kata dasarna. Jadi aya contohna rarangken tengah rarangken tukang an, eun, keun, jeung na. Terus anu kaopat aya rarangken barung. Rarangken barung teh nyaeta imbuhan
yang ada di depan dan di akhir. Nah, di dia rarangken barung leuwih ti hiji rarangkena. Jadi aya anu ti hareup sareng aya nu di tukang. Misalnya kaan, terus paan, pangkeun, sareng pieun. Nah, engke di Bapak bakal dijelaskeun hiji-hijina ya. Jadi satu persatu nanti akan dijelaskan. Nah, yang di materi hari ini tadi hanya rarangken hareup di sareng rarangken tukang dikeun. Nah, orang tingali ayeuna salah sahiji contona. Jadi rarangken hareup di. Rarangken hareup di. Tadi dia aya warna kecap harti sareng contona. Nah, naon warna kecap teh? Eta jenis kata. Kecap itu kata. Namun di bahasa Indonesia, kecap itu kata, bukan kecap ya bacanya, kecap. Jadi kecap itu kata. Nah, jenis katanya itu pagawean aktif. Pagawean itu berarti kata kerja aktif. Terus aya oge anu pagawean pasif. Nah, ieu sesuai dengan diterapkannya di kata dasar apa. Jadi beda-beda tujuan rarangken di dieu. Nah, contohnya di dieu anu kahiji rarangken di anu warna kecapna pagawean aktif. Jadi jenis katanya kata kerja aktif. Nyata artina ngalakukeun atau melakukan. Contohnya, contoh kecap anu ngangge rarangken hareup di, contohnya digawe, diajar, didamel. Jadi ngandung hartina di dieu digawe teh ngalakukeun gawe atau ngalakukeun pekerjaan, melakukan pekerjaan. Terus contoh anu kadua di dieu rarangken di anu sami hartina nyata ngalakukeun, contohnya diajar, berarti ya ngalakukeun diajar, belajar, melakukan belajar. Lalu didamel. Didamel berarti dia melakukan pekerjaan. Damel itu kerja. Terus anu kadua masih sami warna kecapna pagawean aktif atau kata kerja aktif. Aktif itu berarti yang melakukan, ya. Kalau pasif itu bukan yang melakukannya orang lain. Jadi kalau aktif itu dia melakukan sendiri. Contoh, dia anu mengandung harti make, jadi menggunakan make itu. Contohnya di kopiah, di baju, di kabaya, di sepatu, di dasi. Berarti artinya itu make kopiah kalau di kopiah, memakai ya, make itu memakai kopiah. Tahu kopiah? Ya, kopiah teh nyata topi anu sok dipakai ku bapak-bapak khususnya anu muslim biasanya. Terus di baju berarti memakai baju. Di sini artinya memakai. Berbeda dengan tadi digawe. Kalau digawe kan melakukan pekerjaan. Kalau di baju bukan melakukan baju, tapi memakai baju. Terus di kabaya. Nah, ini juga sama, memakai kebaya. Terus di sepatu, memakai sepatu. Di dasi, memakai dasi. Eta anu kadua. Terus aya harti anu katilu. Hartina masih kata kerja aktif atau pegawaian aktif. Jadi dia hartina ngaluarkeun, jadi mengeluarkan. Contohnya kecap disada.
Jadi kalau di sada itu kata dasarnya yaitu sada. Sada itu suara. Jadi kalau di sada berarti dia mengeluarkan suara. Nah, ya di sada mengeluarkan. Terus aya oge anu harti saterasna nyata masih kata kerja anu ieu benten nyata kata kerja pasif. Berarti bukan dia yang melakukannya. Contohnya hartina di dieu kakeunaan pagawean. Jadi dikerjakan oleh orang lain yang mengerjakannya. Contoh dibaca. Ya, berbeda dengan yang tadi digawe atau diajar. Dibaca ini berarti orang lain yang mengerjakan bacanya. Lalu dibilang. Nah, berarti dibilang itu dihitung ya. Kalau di bahasa Sunda bilang itu kan hitungan ya, bilangan. Jadi dibilang, dihitung. Berarti terus anu saterasna dibawa, dicokot, dikorupsi. Itu jadi yang dikerjakan. Terus anu warna kecap pagawean pasif atau kata kerja pasif juga di dia aya anu hartina kakeunaan pagawean ku atau make menggunakan. Jadi dilakukan pekerjaan oleh sesuai kata dasarnya di sini. Contohnya dikompak, didongkrak, terus dipacul, disugu. Berarti itu dilakukan pekerjaannya oleh orang lain misalnya. Terus ada juga kata kerja pasif masih di dia anu artinya dijieun jadi. Jadi dibuat menjadi sesuai kata dasarnya. Contoh, berarti diruksak. Diruksak itu berarti sama ya, dalam bahasa Indonesia juga diruksak. Jadi dibuat menjadi rusak. Terus dijebol, berarti dibuat menjadi jebol ya. Dibentuk, dibuat bentuk. Terus terakhir, jadi masih pagawean pasif anu ngandung arti dibere. Dibere itu diberi ya. Diberi. Contoh, dihormat. Berarti dia artinya diberi hormat. Dipunten. Dipunten itu dinilai. Jadi diberi punten atau diberi nilai. Terus dihampura. Dihampura itu dimaafkan. Berarti diberi maaf. Eta contoh larangken di. Larangken harup di. Nah, kusabab kunaon disebut larangken harup. Sabab aya di harup kata dasar atau kecap asal. Taya anu larangken di. Terus dia Bapak aya contoh. Nah, dia kecap asalnya ajar. Nah, kecap asal ajar. Tahu ajar? Ajar teh belajar. Terus kecap asalna ajar dipasihan larangken harup di. Jadi naon? Anu terang. Nah, kata dasar ajar ditambah larangken harup di. Jadi diajar. Tuh, Budita sudah jawab. Sudah bantu jawab. Nah, terus dia tadi berarti artinya dia melakukan belajar ya. Melakukan. Contoh kalimatna. Jadi contoh kalimatna Burhan ke diajar bahasa Sunda.
Nah, ya, jadi Burhan sedang belajar bahasa Sunda. Jadi kecap asalna ajar. Make rarangken hareup di. Jadi diajar. Terus contoh anu kedua. Contoh anu kedua nyata baju. Mulia, ada apa? Mul? Mulia melambaikan tangan, ada apa? Nah, orang teraskeun. Jadi dia contoh anu kedua, kecap asalna baju. Jadi naon? Ayo nu terang. Ada yang tahu nggak? Lamun make rarangken hareup di jadi apa? Kalau baju. Memakai imbuhan di berarti jadi di baju. Tadi ayah di contoh ya. Di contoh juga ada. Jadi baju memakai rarangken hareup di jadi di baju. Nah, di baju itu artinya menggunakan baju. Jadi ngagunakeun baju. Contoh kalimatnya. Sandi di baju warna hideung. Jadi Sandi menggunakan baju warna hitam. Terus nah, jadi oh maaf ini sama ya. Sandi menggunakan baju warna hideung. Itu contohnya. Nah, ayeuna orang teras kana rarangken dikeun rarangken barung. Kenapa barung? Karena aya di hareup sareng di pangkar. Jadi ada di depan, ada di belakang. Ini ada dua. Lebih dari satu rarangkenna. Nah, dia kagunaanna rarangken hareup dikeun teh dikeun pagawean pasif. Jadi membentuk kata kerja pasif. Nah, contoh. Nah, contohnya di dia jieun. Jieun make rarangken dikeun. Jadi apa? Ada yang tahu? Silakan angkat tangannya. Kalau yang tahu. Ini ditambah rarangken dikeun. Aya dina contoh di buku kaca 7. Nah, bahasa Sunda oge aya. Nah, mangga tingali di kaca 7, di halaman 7 bahasa Sunda tuh ada rarangken dikeun. Jadi lamun jieun jadi naon? Make rarangken dikeun. Nah, coba si ini Audris. Ya, jadi naon Audris? Jadi dijieunkeun. Ya. Jadi dijieunkeun ya, makasih Audris. Oke. Contoh dia jadi jieun make rarangken dikeun jadi dijieunkeun. Nah, terus ya contoh kalimat nah Arman dijieunkeun teh manis ku Punbiang. Punbiang itu ibu ya atau mama. Jadi Arman dibuatkan teh manis oleh mamahnya, dijieunkeun. Jadi bukan dia yang membuatnya, tapi mamahnya. Makanya ini kata kerja pasif ya, bukan melakukan, tapi yang dilakukannya oleh ibunya. Terus, contoh anu kedua, bawa. Make rarangken dikeun.
Jadi naon? Coba, oh tuh Joy, udah ngacung Joy. Sebentar, dinyalakan dulu. Dibawakan. Dibawakan, ya betul. Nah, lerasnya jawabannya dibawakan. Makasih Joy. Nah, dibawakan. Nah, aya anu tiasa masihan contoh kalimatna. Contoh kalimat anu make kecap dibawakan. Ayo, yang lain. Siapa lagi? Membuat kalimat menggunakan kata dibawakan. Ayo tuh anu tiasa. Sok. Diangkat pandanganna. Oh, ngadamel kalimat. Ngangge kecap dibawakan. Abdi dibawakan kue ku ambu. Tuh, Bu Novi bantu jawab. Siapa? Aduh, ada yang bisa menjawab? Abdi Pak Dedi. Ayo, siapa? Tadi kan katanya sudah bisa oleh Joy. Sekarang kalimatnya, siapa lagi yang lain? Oh, ini Nelson tuh. Nelson, silakan nyalakan mic-nya. Abdi dibawakan bapak mainan. Abdi dibawakan Bapak mainan. Ya, biasa. Di anu contoh anu sanes? Ya, tadi itu Nelson sudah jawab. Yang lain? Ya. Mainan teh dina basa Sunda kaulinan ya. Abdi dipangyandakeun ku Bapak kaulinan. Nah. Coba Lesia tuh, angkat tangan Lesia. Sebentar, nyalakan dulu Lesia mic-nya. Di HP-nya silakan dibuka mic-nya. Di mikrofonnya, gambar mikrofonnya dinyalakan, Lesia. Ya, silakan Lesia. Dibawakan bekal ke sekolah. Nah, Abdi dibawakan buku ka sakola. Ya, bisa. Makasih Lesia. Nah, itu contohnya. Nah, di dia Bapak oge contoh kalimahna. Jadi anu dijawab ku rerencangan urang oge tiasa. Bisa ya. Bagus jawabannya. Nah, dia Bapak contoh. Nah, Rukman dibawakan oleh-oleh ku Ninina. Jadi Rukman dibawakan oleh-oleh ku Ninina, oleh neneknya. Nah, ini contohnya. Terus enak orang lebet karena pedaran ngenaan tutuwuhan. Pedaran itu menjelaskan tentang tutuwuhan berdasarkan gambar. Nah, aya dina bahasa Sunda kaca 11. Mangga. Nyata ngeunaan pangajaran ngamangpaatkeun alam. Mangga dibuka buku bahasa Sundana kaca 11 atau halaman 11. Ya ngeunaan pedaran ngeunaan tutuwuhan. Tutuwuhan teh nyaeta tumbuhan ya. Kalau dina bahasa Sunda tutuwuhan teh tumbuhan atau tanaman bisa. Nah, dina mendarkeun kecap tutuwuhan atau nurutkeun gambar nyata anu kahiji. Jadi yang pertama dalam menjelaskan tumbuhan berdasarkan gambar anu kahiji nyata ngaran tutuwuhan, ngaran. Jadi namanya apa tumbuhan itu. Terus anu kedua kaayaan atau ciri-cirina. Jadi keadaannya seperti apa, ciri-cirinya itu apa.
tumbuhan yang di gambar itu. Terus anu katilu manfaat atau manfaatnya, fungsinya untuk apa? Bisa dijelaskan dalam medar tutuwuhan. Nah, dia dina buku oge di layar tos aya contoh pedaran ngeunaan tutuwuhan jawer potok. Nah, jadi ini penjelasan tentang tanaman jawer potok. Nah, gambarnya iya. Nah, di buku oge aya di layar lebih jelas ya. Nah, dia pedaran ngeunaan tutuwuhan jawer potok. Nah, kurang biasa tingali contohnya. Sapertos anu di buku. Bisa lihat dari buku, boleh juga dari layar. Tadi yang pertama kan nama tumbuhannya dulu. Ya, ngaran tutuwuhan. Nah, namanya nyata jawer potok atau kentangan. Mun bahasa Jawana atau menurut orang Jawa Tengah atau Jawa Timur disebutnya kentangan. Namun di Sunda disebutnya jawer potok. Nah, anu kedua, sesudah namanya berarti keadaannya atau ciri-cirinya. Nah, bisa disebutkan ciri-cirinya itu daunnya siga jantung hate. Terus sisi daunnya leregean, jadi bergerigi. Di keliling daunnya itu bergerigi. Terus aya kembangan, jadi ada bunganya. Terus kaasup karena tatangkalan rungkun. Jadi termasuk ke dalam jenis tumbuhan yang berumpun. Terus tangkalna pasagi opat. Jadi bentuk pohonnya persegi 4. Terus hirupna ngarambat kaluhur, merambat. Terus ngarambatna bisa nepi ka 30 dugi ke 150 cm. Jadi ketinggiannya bisa sampai 30 sampai 150. Terus anu katilu tadi urang kedah medar manfaatna oge. Nah, manfaatna di dieu dijieun hiasan di pakarangan imah. Jadi sebagai tanaman hias. Terus dijieun obat rupa-rupa penyakit. Jadi bisa dibuat untuk obat. Di antaranya kencing manis, nyeri beuteung, borok atau bisul. Nah, di dia saparantos disebatkeun ngaran tutuwuhana, terus kaayaanna, terus manfaatna. Nah, urang tiasa ngadamel pedarana, ieu contoh pedarana. Jadi dina pedaran di jieun siga paragraf, dibuat paragraf. Nah, contohna ngaran ieu tutuwuhan teh jawer potok. Sok dipelak di pipir imah. Daunna siga jajantung, nu sisina reregean. Leutik sakurilingna. Kembang kaluar dina pucukna. Jawer potok bakal alus jadina. Upama dipelak di dataran nu handap. Nah, ieu pedarana. Bisa oge ditambahan pedarana. Karena penjelasan anu sanesna. Jawer potok teh ceuk urang Jawa Tengah jeung Jawa Timur mah disebutna tangkal tentangan. Jawer potok kaasup tutuwuhan rungkun. Tumuwuhna ngarambat kaluhur. Jangkungna antara 30 dugi 150 cm. Eta pedarana. Terus loba jalma nu melak jawer potok. Tujuanna pikeun hiasan di pakarangan imah. Pikeun dunya kasehatan jawer potok sok loba manfaatna lantaran ngandung bahan obat jeung mineral. Tabib zaman baheula loba pisan ngamangpaatkeun jawer potok pikeun nyageurkeun rupa-rupa penyakit diantarana kencing manis atau diabetes mellitus, terus nyeri beuteung, borok jeung bisul. Nah, eta contoh pedarana kan tina ngaran terus ciri-ciri sareng manfaatnya jadi berapa paragraf tuh? Jadi 3 paragraf bisa dikembangkan ya. Jadi yang pertama
namanya apa, lalu ciri-cirinya apa, lalu manfaatnya. Nah, kita bisa membuat pedaran menjadi 3 paragraf. Ini contoh. Jadi kita bisa menambahkan informasi lebih banyak. Tadi kamus alit, nyageurkeun teh artinya menyembuhkan, ya, nyageurkeun. Terus beteung itu perut. Reregean, bergerigi. Rungkun, gundukan pohon-pohon kecil atau rumpun ya. Terus sakurilingna yaitu sekitarnya. Tangkal nyata tumbuhan, pakarangan halaman, ngarambat berarti, nah ini sebenarnya ngarambat ini merambat ya, bukan membersihkan. Kalau membersihkan sawah itu ngarambet. Nah, watang itu batang. Lalu tabib adalah orang yang sering mengobati penyakit. Ras dunia itu dalam bahasa Indonesia dunia. Pikeun itu untuk, lalu melak menanam. Loba itu banyak, tumbuh-tumbuhan. Nah, itu kamus alit ngeunaan pedaran anu tadi dipedarkeun, ngeunaan tutuwuhan jawer potok. Nah, ini saparantosna di ku Bapa dijelaskeun, di dieu aya pancen, aya tugas buat anak-anak yang harus dikerjakan. Nah, pigawe pancen kaca 7. Nah, dina halaman 7 bahasa Sunda di dieu aya contoh soal anu kedah dikerjakeun 7 yang bagian bawah 7 sampai 8 ya. Ada di halaman belakangnya. Nah, dikerjakan sesuai contoh. Itu gampang ya, tinggal ditambah imbuhannya yang cocok. Ada 10 nomor. Buat kalimahna terus jawab di buku tulis bahasa Sunda. Saparantosna dipoto terus dikumpulkan ke Google Classroom. Nah, sakitu anu dipedarkeun ke Bapa dina dinten ieu. Bapa oge ngamutkeun anu teu acan ngumpulkeun tugas bahasa Sunda anu video diantosnya. Jadi yang belum mengumpulkan, kemarin sudah banyak, hanya tinggal beberapa anak saja yang belum ya. Yang Bapak komen di tugasnya minggu kemarin, berarti komennya belum mengumpulkan, berarti itu anak yang belum mengumpulkan. Oke, sekarang waktunya sudah habis. Jadi terima kasih atas perhatiannya. Mudah-mudahan anu ku Bapa didugikeun dina dinten ieu tiasa dipahami ku sadayana. Terus tong hilap dikerjakeun tugasna. Ya, tugasna kaca 7 dugi ka 8 nyata aya 10 nomor. Tinggal buat jawabannya saja.